hajat, apa hajat? Tangga kapan rayu? Anggo orang bojong, sadayana. Rende wis menang dandan di renceng-renceng biasana dailaharana pada ngagonjang ibu hajat deui ku sareteng Ibu hajat deui nya nu dua Ibu hajat deui dina poe ayeuna Ibu hajat deui panting keur bahagia tepak toe deket pisan Ibu hajat bageur deui dunya asa nu dua Ibu hajat Bapak hajat Ibu hajat Bapak hajat Sendralasa Ibu hajat deui mamana sep deui di renceng-renceng mamana sep bageur deui biasana tos biasa da ilaha mamana sep deui kadang ngagonjak pasep deui ku sarerena dina poe harita hajat deui manehna keur bahagia hajat bageur deui bisa punya sa nu dua dina poe harita malihna keur bahagia tepatuin rezeki bisa punya asa nu dua abah tau bisa wer abah selalu Bapak Hazan, Ibu Hazan. Aturan pakai apa aja, Ibu aja. Tangan anya, mana sep deh, calik ngare. Mana sep bagere deh, terus menang dangdan di renceng renceng. Dailaha na panarika bojong deui padang ngagonja ka panarika bojong deui ku sarerea mama se harita manehna keur bahagia tepat duit deukeut pisan mama se bageur deui nu dua Nayogi deui sayang mamah Nayogi bojong deui dunya asa nu duaan apa Nayogi calik ngaren pahajat bagere deui geus menang dangdan di
direnceng-renceng. Terus biasana da ilaharana pada ngagonja ku sarerenya. Dina poe harita manihna keur bahagia, tepat toel keukeut pisah dunya asa nu duaan sareng saha. Dina poe harita bos beras deui anu sayang, bos beras deui deui sayang, dunya asa nu duaan. Hayang lagu naon bos beras?